Cak, kan nyabungkeun urang arek munggahan jeung genjer. Euy mah lamun liwat ya nya kai mah batur pas selebrang rendang. Selebrang angeun hayap. Nyabong urang kudu jeung genjer mah jeung tutut. Ah, ya tehidang urang mah urang. Ya, kudu beda dari yang lain. Kone batur rendang ke orang ngasakan genjer. oh emang doba di bare genjer. Geus saya tong loba omong ah. Ceme Asal manggih we tehidang kalau batur teu manggih-manggih acan. Ya, nu penting urang niat puasa. Da jeung naon we? Nya ieu ayeuna urang ngasakan genjer. Ku aing sia di paraban genjer kok tidak mau. ya, apan kesok ngondang teh duduluran datang hayu ka dieu. Aya lauk, aya hayap, aya rendang. Kan pantes piraku disuguhan genjer. Geus bejakeun urang bosan kitu. Lauk mah hayang geus sok tong loba omong. Ayo Ngeunah we asakan aing genjer ge. Ayo buru geus ya. Baik. sama sunari. Oh, tunda, saya sekali make sendal. Coba banget itu genjer ngarora. Oh, enggak kayu. Tuh, coba udah ini halus kieu. Lumayan teh hidang jadi isukan. Munggah coba eta. Ngora. Kata tai kulang kata cetak. Mana? Sa. Oh, apa banget itu? Oh, enggak sayang kata loba omong ayo wah, alaan. Tah. Tah, spesial ku aing jeung sia aya endog keongan. Nya, vitamin ayo. Aing jadi kepikiran budak. Oh, Cok, eta budak aing di mah akang wae moal balik, mau lebaran di urang. Ya eta mah aing kumaha hayang budak we nya cenah hayang di kolotna ya konel lah kolotna ieu cenah hayang di aing nya kajeun aing mah. Udah sagala hayang kuliah ju. Nya heueuh da cenah manehna hayang sakola deui cenah. Emang sia hayang naon sih cita-cita sia kok aing tadi kitukeun. Urang cita-cita yang jadi LC cenah gitu kan. Oh nya aing bangga kan selaku orang tua. Oh nya heueuh atuh juju dibang jadi LC mah sugan sia laksana. Cek aing teh. Ya, aduh. Ya, goblok. Aing can ngomong can selesai, engke aing geus selesai. Sia sok main takol we. Sia kunaon sih main takol we aing tinggal kalongan takolanna ku sia. Atuh da eueuh mah lamun teu ditakol moal eureun nyerocos terus kapal. Nyaho sia kelemahan aing di dieu, ke sia salah nakol we deui. Moal ngopan daerahna eta area eta. Pang. Ya cak dia. Nempo wing tadi teh nempo. Ala we. Tah, cak tutut. Aya, Tah, deuh aing mah ieu mah lain tutut teh hidang ieu mah keong. kiraku da Nah hiji, deui nyanggeus hiji ge lumayan teh hidang urang fotokopi we. heueuh ambe loba. Jadi fotokopi mah pan jadi Nyanggeus aya ieu lumayan ya ah. Geus atuh hayu. Sabulanan puasa. Sebelum puasa bakal ngangeun meureunana. Ayo, Gas. lumayan urang diteucoan. Heeh, buset ngeun apa tahu cok. Pan eta pangebeugi sia teucoan. Hayu buru dararatu tuh Ayo. Buset ringan. Anjir, urang mah urang beda dari yang lain. Oh, nyameureun cok. Sakasakanana. Batur mah boga daging, wing mah boga genjer. Ya mendingan iya. Kamu laman geus asa. Saya, tangga mah tong dibere. Moal. Ayo bos, jadi ieu. Tah. Nyanggeus asupkeun we. Urang mah daging lagi daging. Keong. Ayo. Lumpang tuh cok, lumpang nam. Ya ayo ada gerak aing sepeumpeuteung pogo. Oh ini, saya tas di mana? Aing tas siwat rebum. Eta mau naon? Eta Sia teu para domba, nempo. para domba eta. Hidang gagabah. Genjer elah makanan terfavorit. Ngeunah kos kieu. Nyaman. Makanan kos kieu. Nyaman. Ya, anu can makan kos kieu mah rugi. Di sia, di batur mah di pasar mah kuat ngantri, mah adat mareulian daging. Asa nyumputkeun we deui ah. Ya, tuh Makanan aing terfavorit. Daging ya bisa tuh sia ngasakan daging. Hah? Ayo naon Saya Sheila? kasih asak-asak ngeunah daging. Aisyah tuh. Aing jadi 10 munggah. kilo. Oh, Tuh, jadi Cok. aing geus meuli tuh daging 10 kilo. Daging Naik tuh saya ngasakan.
daging Iya. ngeunahan ge ieu oding sia mah. Teu ngeunah ieu mah teu ngeunah yang Ela, domba. Iya kieu pasti sia hayang tuker tambah da jeung ieu. Teu aing mah teu beuki kos ieu mah. Ya sia nambah lamun hayang ngasaan ieu mah. Teu sia ngasakan ieu ngasakan daging. Mah nya teh hidang. Daek teu. Ya pasti daek aing coba dia. Emang sia teh bisa ngasakan. Pokoknya mah pangasakankeun. Aing mah arek keluar, arek meuli pakaian di lebaran, arek meuli baju. Pangasakankeun yang kan geus asak Atuh hidang sia puasa ge encan segala lebaran rek meuli baju. Oh, yang meuli baju heula ya. Boro pangasakankeun. Heuh ku aing diasakan. Pangasakankeun kan geus asak anterkeun nya ka imah urang. Ke sia hayang deui. Oh, nya pan aing malina. Heeh sih. Hayang geus ku aing ge diasakan ke sia mah nungguan di imah we nya. Heuh nya. Sia lamun hayang, ieu hayang teu. Iya terus meuli baju, cuman kurang kene. Kurang kene. Sia jadi lebaran. Oh, jadi urang mah lebaran kudu opat setel. Aing sasetel ge henteu. Oh, batur mah brai beureum, brai hejo. Duit mah Nyari beureum, oce mah mah. hideung deui. Aduh hidang meuli blay-blay nih alabatan lampu jaipongan. Geus ana mah aing rek baliknya pangasakankeun ieu daging 5 kilo. Ya pasti ku aing diasakan. Engke saya nyokot bae, saya sana berekeun ka aing nya. Ah, gampang sia bang hayang sesana mah ku aing dianturkeun ka imah sia. Heeh nya. Pokona mah sia mah duduk manis we. Nya mah terima beres urangnya. Heeh, tinggal beres sia mah jedog we di imah. Enak sia mantok deui ka mana? Urang balik heula, arek dangdan siap-siap, arek ke shopping deui, rek meuli tambahan baju deui. Oh, sugan teh nya ini ulang tahun. Yang geus sia mah shopping we gawena. Shopping heula nya. Sia shopping mah ngajakan aing. Moal ah, dangdanana ge tampilan kos kari itu shopping ngajak maneh mah. Erakeun ka urang. Aduh, babaturan urang ge ngomong. Lela cenah mun buka babaturan kos itu teh tampilanana idih, menyerak tak ngerakeun. Goblok si Ella. Abang tampilan anak alus. Aja nu penting mah daging 5 Heuh, nyanggeus kilo. Enggak tuh hayang shopping-shopping masakankeun daging we nya. Oke sia mah sesana we nya. Kita kudu meuli. Heeh. Ke sia nungguan di imah we. Ayo. Kedeung heula Naon? Jon. Ieu aya bumbuna Aduh. Heeh, goblok si Ella mah meh teh bang dagingna doang ai bumbuna aing make naon teh hidang rempah-rempah rek make bubuk bata. yang teh di itu orang leangan di warung. Nya di warung kudu make duit. Mah yang geus aya urang neangan teh bumbuna mah hayu. Aduh, pusing puyeng. Kenapa majikan balik deh ke Subang menarik munggah kieu. Duh, pada rusing kumaha ya hirup geus kieu. Aduh, mama kunaon atuh. Dasar nasib hirup kudu serangan deui pusing ah. Duh, kumaha rek geus kieu. Dah, pada rusing ah. Coba ya dia. Naon? Untung orang amplok yang si Ella cobanya. Coba aing lamun teu amplok yang si Ella. Ya pan sia nyawa sorangan sia makan daging setahun sekali lebaran doang. Hadena we yang aing amplok eta lumayan eta 5 kilo cenah. Mainna majar teh kaji nih beres hesana ge nya geus ke ku sia anteurkeun atawa ku aing lah dianteurkeun ka imahna nya. Heeh, ieu mah dagingna asli juga na cu. Nya teh hidangnya asli ieu mah coba beuleuh. Anyar kene. Meni galedek kieu deui. Geus lah ku aing diasakan. Ayeuna sia neangan jeung meuli bumbuna. Heeh, kalem kan dengan bumbu mah. Si Estek. Itu si Estek nggak boleh wae. Yang terus hubunganana naon nya kone tuluheun mah ah. Naon? Gila, Tam sih. minta duit cuma beli bumbu. Oh, bumbuan. Oh, gitu. Iya. Itu udah boleh. Otak sia lancar, otak sia jalan. Masalah kos gitu mah. Masalah duit mah uy encer. Ayo sini kan bisa tahu udah tahu gua cuma pas mau ngejar. Siap kunaon? Sorangan wae siapa yang obatna? Oh, pokok keur lieur. Lieur kunaon? Lieur cenah Akan cok. obat ge. Pada rusing pamajikan pan mentok balik ke Subang. Cok. Aduh. Mantok balik ka Subang. Mana arek munggah kieu ditinggalkeun balik duh pusing. Hayang geus lah aing teh hayang nyaho lah masalah rumah tangga nos kos kalalala itu mah. Nya aing mah nya sia tumban-tumbenan we. Hulang. Kudu ditinggalkeun balik ke Subang. Dan aing sina teh hulang teh jalan-jalan ka ditu ka Johar. Mending tuh di teangan ku teh nope di teangan. Oh, da mah nu kitu. Ah. Iya teh. Mahulang jantul wae. Tuh batur mah geus keur munggahnya. Muli daging, muli hayam. Wah, geus rupa-rupa. Eta mah ngahulang. Tong dipikiran ya kayak balik deui aya jodoh mah. Heeh, di mana we atuh? Itu ge can beres, nyangke jeung urang bereskeun heula itu, harap jeung urang. Heeh. Naon? Sama ngomong jadi munggah geuningan eta menang dah. Nya puguh ieu aya jadi. Nya meureun, nya
tadi nama tak orang teh ya kasih teh mundur nyadinya Di sawah. di sawah Pangabok kita tahu ya cuan. itu mata kali ieu urang aya di tawucoan ayeuna teh teh urang ieu amplop jeung si Ela alhamdulillah wa syukurillah urang jadi ngakan daging teh jadi urang puasa teh Antaran atuh ka dieu nya. Oh, loban. Antaran atuh ka dieu. Urang mau pamajikan. heeh kajen ka di anteran ieu pan urang teh meureunnya perlu bumbu meureun jeung meuli beasna teu boga sok atuh urang eta heula pang meulikeun heula bumbuna ieu kalem dibere daging nama Ugo. Ieu kamari ge dipake si Unang ka dieu minta jatah we preman teh. Ieu bingung ieu gaudit eueuh pan ke datang ke nyakeun preman. aduh ya aku siapa mana ngebelaan si Unang di bere ai ente ai ngomong boga ai ngomong cinta wae ai si Unang di bere Itu makan galak hieun. siapa sama-sama lelaki ieu mata mampus ya diulang Apa nama itu kan dilindungi aya undang-undang segala. Sudah cuy. aya Hese dilawana. ya ieu sia duit 1 juta jeung meuli bumbu Ugo ge sugan keneangan sugan menang keneangan dianterkeun. Aya menang mah. menang mun Ieu pikir-pikir teu udah. kata aya bara duit sih Ugo keur lieur geus mau clear heula dah dah. aya mah nyalir-lieur teh mah cek aya mah ningan Yang makan mikiran pel pamajikan dia disumbang cakorin mah yang geus mah jeung genjer yuk aya anturan ulah daging ya Kata ieu teh bere ieu teh daging Biar geus kasih bangke can boga ongkos. kalau geus aya mah Iya, iya geus semua daging teh. Jangan pura we ke gampang neangan ke dianterkeun. jeung ngekos kieu we nya Iya, tuh iya tah daging jeung ieu tah anteran ke nya. Geus ngekos kieu ge ngeunah vitamin Oh, emang eta ge nya asal aya jeung meuli bumbuna we engke Oh, neangan. aya nya Oh, neangan. Ieu keur lieur lah. tuh nih sagala yang jeung daging Para rusing ieu keur lieur dia lah. mana cek aing ge Masih uing ah. ya mending belaan preman kos kitu aya preman kos itu si Unang dibere Padahal cuma ribu. Juga juga ngomong we boga. ayo Para rusing ya. Ah. Aya we para rusing segala. Aduh, ya. Mikiran ada di Subang ya malah mantok balik pan. Ah. ayo yuk Ayo ah, hujan teh itu yang saya yang hujan ding tungguan imahnya sing aing ngagotong imah aing Wakil weng di dia bersih. ayo tungguan tuh kemana-mana saya sok salewengan dah kalau kita nungguan malah mantong ayo, tidak mantet. Launan ada iya buset dengan daging aing daging onta kali. kemarin jauh ya daging nanti menang transformasi Jauh, patona ke nutup. bukan air di imah ya biasa nama mun di antaran sok iya sok darabul jalan mata cicing wes nya mah Nikon teh aduh menigelis enggak nyaman atuh dah ya di imah teh ya cek tegawe itu aduh ya geus nganteran asih hanya mana udah nggak jadi dan mau ganti daging di mana Daging ieu onta, daging onta jauh ya mah anakan mal kabel ya orang tak kamari teh nya ya ayah si anu tang daging mah 5 kilo cenah uning kurang diasakan we iya sah nu ngasakan aja hanya urang kan urang nganggut koki bisa meren aduh ay itu mah parah kuin ay mah parah banget geus buan we nya orang teh aya maneh geus balik ditampinya ya tapi menang aing ngasakan dana banget aku tuh ditampi mah orang hampura ya nya sok loba salah kan isukan bulan suci Ramadan hampuranya apa izinnya sami-sami beakeun nya hayu naon ya hayu assalamualaikum Waalaikumsalam. Ai si Uning teh ka mana nya budak teh tegablek pikiranana mana aing tamu arek darah ratang ieu menincan bol embol nganteran daging teh ka mana bae nya budak teh anu ku aing diarep-arep kan ieu tamu geus arek darah ratang ieu kasana deui ya Ayo kita kasih deui. aing ayeuna kabeh lembur aing geus kabagi kabeh ya Tinggal ke TLA doang sana. heuh si Ela nya pasti si Ela bangga da ya ku aing dibere ieu di anturan daging hanya geus hayu Emang dia mah. aya pastilah si Ela ka mana sih mal matok ka mana-mana iya si Ela mah hayu ih ambil kabeh ku aing ieu kewakilan ieu ku aing di anturan daging aing teh loba dagingna Lagi siang. si Ela pasti bangga ya nya panjang di anturan ya si Ela nya tak mah di bawah dapatan patung Ramayana Assalamualaikum lah Waalaikumsalam Assalamualaikum. Waalaikumsalam Oh, izin tuhan. ai siang nek karang embol babaturan aing mending geus arek darah ratang mana daging tah aing ieu sia bangga pasti ku aing tah di anturan daging nang sakan aing ya Allah ieu naon Uning daging enak kan saya makan daging kan aing nganteran daging teh 5 kilo kunaon
kumaha diantaran ngan sakieu. Oh, tanya dibagi-bagi nih. Ya, aing kan ngebagi-bagi ke tetangga aing bangga, aing boga daging ya, aing teh, ya aing boga daging saeutik sewangnya, can teh dikitukeun. Ya itu Aja tapi kan aing nu meulina kunaon aing dipandeuri kan seharusnya kan bogana heula. Aisyah kamu ngomong naon? Uning aing ke sesakeun nya tah ieu aing sesakeun. Abah kana duit kebeli kana daging, aing kudu beakeun. Teu butuh aing daging sakitu. Piraku tamu aing sakitu lobana dibere daging sakitu. Geus bawa dahar aja. Yang geus pan aing nganturan ka sia tah aing selaku temen sia pa Aing mah sakitu aing meuli daging 5 kilo, aing mending hanas we teh jadi ka Jepang pa aing dibelikeun daging. aing mah. Ya terus ya aing kumaha sih? Geus as dibeakeun ku aing dihampur asal dibeakeun ayeuna. Ya hidang sia Aya nu mah. beakeun balikeun gantian duit. Bobo jeung gantian aing ge Ayo daging geus atuh beakeun eueuh. ayeuna dahar ayeuna beakeun ayo. Aing dihampuran mah. Ayo dahar. Siapa mah gitu aja. Sia hanjakal mah. Tahan jakal teu. Ayo dahar beakeun. Ada. Sakasakan aing mendingan akieu oge sia mah. Hidang sok ngaremehkeun aing. Emang enak itu anak sia coba. Kos kitu ngona. Siapa tegablag darasaan meureun ela sia tas tipas. Teuna asa-asa kos kitu. Aduh hadena aing teh jadi Gusti asa-asa kos ieu mentak ngirakeun babaturan. Aing geus ah. Ayo ah. Siapa sakit we aing dibele. Teuna asa-asa kos kitu. Aing mah temen dahar di restoran. Yang geus aing baliknya. Ya aing hampura we deh cuman aing kudu cuci Ramadan. Balik ah. Moal-moal deui kita si uning aing mah. Rugi. Jadi hutang wae sia anu minta aing ngomong iya. Oh enggak saya aing dek balik ah. Ayolah. Ayo. Assalamualaikum. Salam. Ya geningan. Apa? Mana ini mana ada? Ayo geus di jero. Ngurang ya. Biasa tasieun teu atur. Mending boga daging mah. Bikin boga daging karunya. Naon? Karunya mana ke mana? Lah gampang. Kemana kemana? Juju kemana? Ayam jero. Karunya tak dari hal tak dari. Karunya. Cing aing berkelana PT ah. Kan aing kasih eta teh. Mas cager neng cager. Teh aing sugan teh aing mah ka ditu ka Subang nyusul lah. Kita dibahas-bahas ubah mah balalan jeung kok jalan aja lah. Maaf pula aing ka selawe seela nih. Urang. Pisan. Ya kurang diantar mah nih embong. Soalnya loba dagingna meureun mah nama da loba duitna. Dapan anakna ge di mana di Hong Kong di mana? Buat duitna mah. Paling Jalan-jalan diantaran. wae da bari jeung tara. Malah cenah. Ya jeung geus uning ku sia we di lebok cenah aing. Kemana lagi jadi juju kamu? Aya di jero jo. Salager. Ngelain teh aing Ada yang neng, selawe Bro. teh tarima ya aing. Angen-angen. Lemben roman-romannya ya. Panar puasa. Ada puasa dia beusi ke terbuka duit budak itu neng karunya. Di beusi terbuka duit yang bukanya. Jodoh. Ya. Jujur, tarima teh hidang. Karunya tak ka. Tau jahil. Ujang hidang ya. Lumayan yang baju Tangannya mah 100 ya. Beli baju pedus. Ini mah budak ini mah karunya. Si RT kita ka dieu. Tuh, ieu meuli kuotana sih tuh, kuota. Waktu itu masih datang nyimpang RT. Teh hidang da ada boga pangabutan. Enggak. Iya. Karunya. Mah naon? Damcan. Cek ngabageuran mah enggak geus dahar, ieu mah dek Penyalain orang itu aya angin karunya deui. kajen tong Nah, enggak masih karunya ka warga. urus. Karunya ka warga aja. Bising teh Itu pamajikan di Subang emang can balik. kena eta mah balik sorangan kena lah tong mikiran eta geus tong bahas-bahas teh pusing. Terus eta sesana kumaha sih? Jeung warga karunya ka barudak nu yatim karunya. Pokoknya warga mah Segala warga. Gitu. Aing sarua eta anak aing yatim. Gitu mah liuranya. Nya. Eta mah da heula aing sakit deui. Nuhun. Sela mung meni nolak ka aing. Nuhun, bae. Ieu nuhun ya anak orang si Bebe si Oding dibere ya. Orang masih teu masalah. Heeh. Ya sok atuh deui. Mereka yang di etik sok na kawe bol ge. Hampurannya. Masalah. Teh. Nah, deui. Tidak ngelatihnya. Dia minta dihampurannya itu Eh. Ramadan masih banyak orang ya. Salah kata
Sami-sami. Ampuranya ya keluarga orang. Sami-sami. Ya jangan kurang ya. Juga kurangnya. Kurang sok loba. Ucul acara gitu. Jawang sok loba dosa sok loba. Ampurannya teh. Kita bulan suci. Ampuran. Jangan Kumaha do bapak ge sok ampura kada. Ini dia minta dihampura sih dihampura cuaca. Orang sok loba cuaca we hampuranya. Sama ku aing dietakeun. Oh, macam Ada dihampura ya. Yang geus urang ge nya minta maafnya hampuranya. Dihampura kada ya. Orang sok ieu sok galak wae ka maneh. Urang sok ieu we hampura. Biar ketan warga heula nya. Nikah hayang. Kita kitu nya. Assalamualaikum. Kalamitan heuh nya, nuhun nya. Ayo. Waalaikumsalam. Aik mah toga surang juga namanya lamun pun. Heeh, dah pamajikan di barang duit. Aing ngomong bae eta. Tah. Sia ake ta. Eta sia ge. Sia aing naon dia. Geus aya duit mah.